Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang bertepang di perwargi sadayana dina acara nu parantos maneh nyata dongeng Sunda anu digarap ku Bah Anom Kartawijaya. Oke, dina dagetaina Bah Anom baris nyanak carios atanapi judul Ngome Susu. Atuh perwargi, kumaha daramang dina daget ayeuna nya? Mudah-mudahan urang damang sehat arageng milik kumargi aina urang baris yang haripan kanggo mirang kala kemerdekaan Republik Indonesia. Kita tanya tereh urang teh pesta rakyat, pesta kemerdekaan. Mudah-mudahan sadayana sing merdeka. Merdeka. Aduh palawargi, supados teu nyangkolong ngara waktu sok ah ka pararayun. Sakabehna. Arita Mang Darman jeung si Usman keur jongjon we di sisi wahangan darariuk bari panona museur ka hareup nyeta ka wahangan. Sanajan bari jeung ngararobrol oge lumayan jarakna rada anggang aya kana 4 meterna meureunan antara si Usman jeung Mang Darman. Sing horeng sing mana horeng? Si Usman jeung Mang Darman teh keur ngaruseup di wahangan. Maklum meureunan manehna teh hayang nyalurkeun bakat pangaresep nyaeta kana ngusil. Arita wahangan caina ngagulidag, kalayan caina herang ngagenyas, istuning can kacemaran ku limbah-limbah oge runtah-runtah. Kalayan dibarengan ku sora manuk anu cingi sarwit recet kadenge malum di wahangan, manuk piit, manuk cinit-nit cang kurileung. Oge sakapeung sok aya manuk jog-jog. Masih keneh subur, masih keneh loba, masih keneh uyub. Malum di kampung istuning dilestarikeun tara aya anu ngarala. Di wahangan istuning lauk masih keneh loba, kehkel, benter, bogo, kalayan sok aya sakapeung mah lauk mas ujung mujair. Kusabab baranahan tara aya anu ngaganggu, tara aya anu ngaruksa komo di setruma. Ngan saukus sabeunang-beunangna ku diaruseupan. Arita Mang Darman geriwil deui geriwil deui. Istuni jeung anu babari ngalaan beunteur. Mus-mus cakakak, mus-mus cakakak bari ngekeak si Usman anu can beuweunangan. Hei, yeh, ari Kang Usman, eta eupana kunaon atuh? Ari erek ngajentul mah geus we atuh di imah, bersih dulu, hihi. Mang Darman ngekeak ka si Usman. Ah, sia sombong, sombong sia mah, kakare kitu oge, kareku beunangan sakitu oge. Maka jang nanyakeun eupan aku naon nya sarua wae jeung sia tadi teh okoh eupan teh sarua ku cacing aing geus sarua. Yeah, salah atuh, salah ari eupan aku cacing mah. Cuk Mang Darman, har nah ari sia ku naon atuh eupan apan tadi teh bareng jeung aing ngalah cacing na oge. Ari uing mah eupana teh sok kulauk. Dia kana kulauk. Hihi. Tuh,
Benter marejehna kieu ah, benter. Genah geuningna nataran teh, duh. Disanggu teh genah kana kelek ngajepret. Teuk Mang Darman beuki ngahajakeun. Ari si Usman manehna amak meureun kapanasan, da bari kekeak da batu beunangan. Manehna tuluy culang cireung breh ningali batu. Gigireuna tuluy dicokot belabar we dialungkeun kana wahangan anu aya ku kumulan Usep Mang Darman. Kejebur atuh puguh Mang Darman teh. Oh, ngaleret ka si Usman bari melong kana beungeut terus ngekeak. Ye, tekau. Ah. Tekau bangsa urang mah kieu, bangsa urang mah kieu. Mun batur aya dina kamunyulan. Mun batur aya dina kabungahan, naon we teteh? Sirik, pidik, jail, kanaya, iren, panasren, dudumpak, kelurumpak, buludak, baledog, ah, kumplit. Eta bangsa urang. Munempo bangsa urang mah batur ripuh, pelangsak, sangsara, ruksak, seuri. Bari ukur kunaon, aduh karunya teuing, bari hatena mah seuri. Bangsa urang tah, yeeh. Kapan mana teuing. Cek Mang Darman bari ngagolongan kenurna. Lain manehna niat rek pindah kusabab lapakna di Baledog. Si Usman ngabarakatak ningali Mang Darman pindah teh. Ah, bangsa urang mah kitu. Tekaop diheureuyan, belik. Sik-sik melik, baeud. Mun diheureuyan, mun dibanyolan. Ai kabatur bisa ngekeak, kabatur bisa ngagegereuhkeun, ngaheureuyan kabatur. Ai pas deureuyan belik. Ceuk si Usman mari manehna oge ngajengkat ngilu pindah. Mang Darman sanggeus jauh jeung si Usman manehna. Cingekeng dina rungkuan dina lengkob anu genahen kalayan wahanganana kamenung ku batu-batu crom ancromkeun deui useupna anu geus meunang ngeupanan. Mang Darman ku sebel bari ngabijilkeun ududeun terus udud dikenyot kalayan maina culang cileung neangan tilam jang diuk supaya aya katumaninahan. Reh ningali daun tisuk anu lebar tuluy manehna dicokot kalakai tisuk tuluy diamparkeun gek diuk bangun anu tumanina. Kelepus udud bari panona mencrong kana kukumul. Tukung sila kulunyut lep kukumul ngarep atuh korejat Mang Darman korejat maneh narikat ngacewang jejer jeung kerekan tuluy dipacatkeun katingali ku etana jejerna melengkung. Mang Darman ngagolongan bari jeung hatena deg-degan sababna asa rada gede anu nyangut haritana. Kalayan hatena galecok. Yeh, wah gede ieu mah. Gede ieu mah yakin. Alah, gede kieu yeuh. Kot berat kieu yeuh. Cek Mang Darman beri terus manehna nataran lauk. Kulibek, lauk ku kulibekan dina cai. Sanggeus deukeut turun mucunghul barang breh teh lele aya sagede bitisna. Atuh puguh we Mang Darman teh meni bungahna kacida. Tuluy lele teh dicokot diasupkeun kana korang. Kitu jeung kitu Mang Darman harita beunteur mapuguh ning nyararangut.
barang manehna keur konsentrasi ngaradak celina rancung lantaran hawar-hawar kadenge aya anu ngobrol aya nu galecok. Dedengana di belah tongol dipentaseun eta walungan. Tuluy manehna cengkat nangtung bari nyidikeun ka belah kaler. Kapentaseun walungan barang breh teh aya saung. Dirinya katingali aya awewe. Keur uplek ngobrol. Tapi jeung budak katingali nama budak lalaki keur meujeuhna. Yeh, keur naraon eta teh? Aya awewe jeung lalaki. Aduh. Mane siga nu keur barobogohan. Wah, ieu mah. Ieu mah resep ieu mah. Alah, heuh bener. Keur bobogohan ieu mah. Eta awewe jeung lalaki. Aduh, ampun. Abdi hayang doong aing. Yeh. Cek Mang Darman beri manehna culang cileung. Ka kenca jeung ka katuhu tuluy nempoan si Usman anu katingali ku manehna ti tukang. Keur ngahulang wae miraga meneng si Usman mah siga anu can bebeunangan keneh wae. Harita Mang Darman pogoning ai Mang Darman mah sipatna resep peureuy. Eujeung sok resep panasaran, kepo mun cara jaman ayeuna mah. Ngahaja Mang Darman meuntas kana wahangan rek ngajugjug ka eta saung. Hayang nohong hayang nempo kalakuan awewe jeung lalaki anu keur aya dina saung. Katayap-katayap Mang Darman keketayapan. Teu apaleun. Yen ti si Usman mah nemres pisan eta saung teh. Kalian si Usman turing hak ningali Mang Darman keketayapan nyamperkeun saung. Bari si Usman ngagerentes dina hatena. Jirama gelo. Jirama gelo rek naon ka saung kawat ka katayapan kitu si gaya nu diintip ha. Memang aya naon di saung kitu euy. Penasaran aing oge ah. Tempo ku aing si Usman si Darman keur naon si Darman tah. Itu cek si Usman bari manehna cengkat tuluy mentas sarua kaketayapan nya nyamperkeun Mang Darman. Harita Mang Darman nogel dina saung noong ka jero. Di jero keur uplek ngobrol antara awewe jeung lalaki. Bari harita teh keur ngucek-ngucek eta gelas. Sababra katingali eta awewe jeung lalaki teh ngahaja marawa gelas marawa termos sigana keur ngararopi. Enggal atuh Akang, ieuna susuna dibuka. Susuna bukakeun. Cek eta awewe kadenge ngagereneng ku Mang Darman atuh puguh we Mang Darman teh maneh hehong ngadenge susuna susuna kitu. Kalayan Mang Darman ngadedengekeun bari noong dina bilik ku sabab manehna teu bisa nempol ti tukang oge jeung ti hareup da sababna pidingna ngan ukur ti gigir eta saung teh lamun maena nempol ti tukang bari nemres katingali ti jero saung kitu oge mun maena ningali ka ti tukang. Yeh, kenaun ti budak teh ha? Wah-wah keur dicoo susuna ha? Itu cek Mang Darman sugudon. Harita Mang Darman culang cileung barang breh katingali. Kaleret ku juru panon yen si Usman kaketayapan noo ngilu noong atuh puguh Mang Darman teh keheuleun. Malik manehna ka si Usman tuluy nyamperkeun bari pok nyarita. Yeh, reka mana? Reka mana? Hai sia keur naon sia teh diri tu di saung. Make jeung kaketayapan sagala emang aya naon di saung. Yeh, tong ribut. Tong ribut. Aya budak lalaki keur nyaho susu. Nyaho susu. Susu naon sia teh? Yeh. Aduh keur bobogohan.
kerupuk pemukuhan. Ku ahi kadengnya biu. Susuna buka aja na ome susuna. Waduh lah siapa? Yeah, kerja tempok, tempok. Cakap Mang Darman, si Usman penasaran tu lemana nak kata Jepan. Bari ngadengekeun, bari manehna penasaran bener we. Keur ngomong-ngomong susu. Penasaran si Usman hayang ningali tuli manehna ngeteyep ka hareup. Lol, sirahna nolol barang breh teh katingali budak awewe jeung budak lalaki keur ngome susu. Ari si Usman molohok. Ari eta budak awewe jeung budak lalaki teh nempun aya jelema keur noong. Iyuh ruwas kalau kadon pokwe budak lalaki teh nanya ka si Usman. Har mang nuju naon mang kadi atuh ya ngopi urang ngopi sesarengan deh dia. Karena naon darinya yang weh ah abdi mah iya weh bade amang weh kadi ngahaja yang ngopi di dia disau gak sarawos gitu mang sok ya ada ayak. Pade susu ayah, ya. Kopi susu ayah. Pade kopi nah unggul ayah. Pade susu nah unggul ayah. Gitu cek kita budak lelaki beri ngagelar ayah kopi ujung ayah susu kaleng di asongkeun ka si Usman. Atuh si Usman tek atau keun tuli mahena asup ka jero. Kedobok we nyokot susu kaleng tuluy dipencet dicicikeun kana gelas. Ari Mang Darman molohok ningali si Usman kajero teh beri hatena galecok. Yeay, kalakah kajero, kalakah kajero, bawa-bawa, bawa-bawa, Kang Usman mah miluan, miluan ngomong susu, aduh, yeay, ayah hayang ah, suka naik ke bagian. Cek Mang Darman beri tuturubun asup kajero. Barang asup kajero mana ningali si Usman eker nyician susu kana gelas. Atuh Mang Darman molohok bari nyarengeh gagaro kana sira. Yeh, Kang Usman kenaon? Siapa? Siapa ada pikiran kotor matak tong kadieu aing mah keur minum susu. Keur minum susu. Yeh, hayang atuh. Hayang abdi ge. Oh iya anu tadi di ome teneng. Susu ye. Cek Mang Darman. Naon ari emang susu, ngome susu kumaha maksudna? Nya tadi kadenge ku mang sok atuh. Oh susuna bukakeun bukakeun. Nya susu ieu susu kaleng naha susu naon atuh sok ka mana wae mang mah. Cek eta budak awewe bari baeut. Keheul meureunan ka Mang Darman anu pikiranna kotor. Mang Darman kaeraan babari maehna kagok era tuluy kop kana kopi ngilu ninyuh tungtungna ngawarangkong di jero saung. Eulah warga. Rupina urang cekapkeun leungeun Sunda heureuy dina dangat ayeuna sanes waktu patapang diatunun ka sadayana sakitun ka piatur cak tuna lampah dina dangat ayeuna sanes waktu patapang deui. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios ka sakabehna.